Barudak mau wengi-wengi hoyong nasi goreng. Untung we aya sanggup poe. Ieu we urang goreng lah samarana mah biasa we bawang beureu. Panaskeun heula katelna, gebruskeun minyakna, gebruskeun oge bawangna, kocek-kocek dugi ka seungit, gaduh endog hiji, gebruskeun oge ngarah rada enak, urak-arik dugi ka endogna mateng. Tong hilap tamihan daging anu disuwir ngarah aya seungitan. Gebruskeun sanggup poena, sadayana we goreng da seueuran ieu teh keluarga teh. Arta Nabil mah ari mamah nuju ngeusi sora teh sok nurutan baceo keun we dan nami nage oroknya biasa we urang ngadamel konten bari ngasuh teh ya. Hilap abi teh nuju ngagoreng sangunya lajeng aya nama tambihan ku kecap ngarah amis jeung raos we dituangna. Tah kecapna teh sing hideung da barudak abi mah resep pisan kana kecap. Geuning teu karaos ieu teh ngadamel nasi goreng teh atos rengse deui. Hayu atuh dak urang tuang heula. Sangu goreng haneut ngebul keneh ngarah bobona tibra ari patuangan atos wareg mah.